Cakep sia tah nu kieu jukut teh beuki. Yo geuning beukieun do mah teh jukut kieu teh nya. Mikot rampus. Bah bah bah. Cokot teh lah jukut di ditu lebar tuh anu nuar. Geus kaburu eta garing. Naon jang naon lukut. Atuh raribut lukut kas tukang nguseup wae maneh teh. Lain nanyakan lukut tuh, pangnyakan jukut. Pangnyakan jukut lebar itu aya nu nuar tadi. Keun atuh keun. Ah. Buru. Tabeukieun geuning nu kieu teh. Ribut pisan atuh hirup teh ah. Eh sugan teh teh beukieun ieu teh nu kieu ieu jukut. Teu kabawa tadi. Hese we teh bisa mawana. Seumangna kalah balik titah pangmanggulkeun jukut teh. Naon pamajikan teh kudu sagala dicokotnya lah aing mah. Kop tah. Raribut pisan. Yah, jang nanahaon cangcut atuh ah raribut pisan. Oh, cangcut jukut aing teh. Oh, cangcut. Teh boga ka era tinggal mah. Raribut Geus keur kieu atuh lain di ditu bari dicai bari di naon rek nyalin mah ribut di nu kieu. Ai teh digugu sok gede amek, ai digagu rea nyentak. Salah wae ah.